Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Bajuri. Qala parantos ngadawu saha al-Bajuri. Syekh Bajuri wa yalzamu kana lafad wa yalzamu. Wa yalzamu sarang misti min adami goibu bati safakil ahmari. Tina hente surupna atawa lengitna mega rupana berem. Eta adamu goibu bati hante surupna itu aspar jeng abiyad balhuma balik ta'ari itu aspar jeng abiyad teh eta goiru mawujudaini anu hente ayah dua nana titik wayunda bujeng disunat kenaun takhiru sholatil isya ingahir kenana sholat isya ila ayagi banepikayen surup alias lengit naon asyafakul aspari atawa naon asyafaku mega al asparu anu koneng wal abiyadu jeng anu bodas hurujan karena ngaluarkan min hilapi mantina nyulayaanana ulama aujaba anu ngawajibkan itu man hukana itu takhir titik walam sarangkanya hukan kuanjen annal mawakita saya suna pirang-pirang waktu mukhtalipatun eta anu beda-beda bihtila fil buldani kalawan beda-bedana pirang-pirang negara irtipaan naonana irtipaan luhurna panon poena pakod yakunu maka terkadang bukti naon zawalu samsiling sirna panon poe telibaladin kahiji negara mah tulu aha khobar yakununya tulu aha eta bijilna itu samsun bibaladin di negara horwanu sejen wa asron jeng waktu tu asar bi akhoro di negara sejen wa maghrib anjing waktu maghrib bi akhoro di negara sejen wa isya anjing waktu isya bi akhoro di negara sejen adei zakarohu zakaro parantos nyaritakan itu sohi butuh fatul habib nyaritakan karena wa'lamnya nabi fituh fatil habibi dina kitab tuh fatul habib anil muda bigi nampiti seh muda bigi atau ayat ini sok maca al muda baginya ala tahririna tepan karena kitab at-tahrir titik paslun ariye tahiji pasal pisolati barina tetap dinamer telaken sholat al muharromati anu diharamkan min haisul waktu tina sakira-kira waktuna atau tina arah-arah waktuna wal fi'lu jeng migawena titik tahrumu haram naon as-salatu salat allati anu laisa anu henteu aya lah eta tetep ka itu allati teh naon sababun sabab mutaqaddimun anu miheulaan wala muqarin wala jeung henteu aya sabab muqarinun anu ngabarengan pi ghairi harami makata disalian ti tanah haram Mekah nyambung matan pi homsati auqatin dina lima pirang-pirang waktu walatan akidu sarang hentena rima jadi itu sholat tehina idin dina nalika laisa laha walayak puru jeng hentemanta kupur jalma bihaku sabab itu sholat wazalika jeng hari itu laisa laha teh eta diharap atuh bi alam yakun korekan yen tebukti laha eta tetep ngis diharap wadhalika jeng ari itu laisa laha teta bi alam yakun korekan yen tebukti laha eta tetep kana itu sholat sababun ari sabab aslan sama sekali wahia jeng ari itu lam yakun teh anaplul mutlaku anaplu eta sholat sunat al mutlaku anu mutlak atawa anaflul mutlaki lamun diidopatkeun.